Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hadza nali hadza wa ma kunna linahtadiya lalu an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, ya ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha la'allakum tuflihun. Puji miwa syukur rangsangakeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala anu mana kersaning kudrat irodat mantena. Urang sadayana tiasa riungkempel dina maqam anu mulia ieu. Shalawat miwa salam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana. Ani Habibana wa Nabiana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeuna anu kenging syafaatna. Para pengurus Masjid Al Ihwan anu kusim kuring hormat, para bapak, para ibu anu sami-sami dihormat, mudah-mudahan sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina kesempatan ayeuna urang sadaya tiasa ngalaksanakeun salah sawios kaujian urang sadayana. Mudah-mudahan ieu riungan teh sing jantenkeun sababiah kana kenginginna magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ieu riungan teh sing jantenkeun sababiah diangkatna derajat urang dunia sareng akhiratna. Supados ageung barokahna mangga urang buka heula ieu pangosan teh kuosan basmalah sareng urang niatan calikna di masjid itikaf sareng takarub ka Allah Subhanahu wa taala. Mangga bismillahirrahmanirrahim nawaitul itikafa fi hadal masjid takaruban ya Allah madumtu fihi lillahi taala. Atuh sakumaha biasa satajan pangosan urang sareng urang mudajat wabil khusus ka musim kuring sakeluarga karopat bapak paribu ahli pangonsan Masjid Al Ihwan umumna kaum muslimin wa muslimat anu aya di Leuwih Seeng Sukaherang oge Indonesia oge mana bae ayana kaum muslimin wa muslimat. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dibabarin daya taufik magfirah rahmat lirdona adlahna barokahna surgana Allah Subhanahu wa taala. Oge mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun ku Allah jasmani di dunia akhirat. Oke, mudah-mudahan utamina mudah-mudahan urang sadaya jantenkeun hamba Allah anu solihin solihat, hamba alun yakin, hamba alun bahagia dunia seneng akhiratna. Wargi-wargi urang anu dina saat ayeuna anu pasian cocobi teu mangalahir teu mangbatin. Wabil khusus nyaeta kanggo nya Kang Dayat nya. Kang Dayat nu di mana? Di Rancamayan mana? Di SMC panginten Pak Ade warinya oge Ibu Dede Pak Amin Ma En merencen ya sabay atuh nu tedamang dina waktu ayeuna urang doakeun mudah-mudahan pajendang ya tedamangnya banyendang mudah-mudahan samisnya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyebut kana panyebatna gentosan kesehatan ugi mudah-mudahan teu tedamang teh sing janten kiparot kanggo dosa ranjeuna. Ibu-ibu anu hamil mudah-mudahan sehat ibuna urang kalihna oge mudah-mudahan dijaga diraksa ku Allah ditanemkeun dina manahna teh urang kalih keimanan ka Allah jeung ka Rasulna dina waktosna. Mudah-mudahan dilancarkan salamat ibuna urang kalihna utamina mudah-mudahan urang kalihna dijantenkeun urang kali anu saleh salihat wabil khusus ieu teh nu tercacat ka hiji Ibu Wawat, Ibu Amel, Ibu Mia, Ibu Eis, Ibu Opi, Ibu Dede, Ibu Suci. Bisa Pak Hendra terus lahir ya jenah. Soalnya yang bih kayak Ibu Wai, Ibu Nita Rahayu, Ibu Yati, khususnya di sebatan W umum nama Ibu Elinya Nurlia, ya, ya,
mudah-mudahan musibatan baik ku Allah dilancarkan sagalana. Urang sadayana para putra putri urang putu urang niraga urang nyaeta ngalaksanakeun kewajiban Allah nyari ilmu, mudah-mudahan Allah maparin ilmu ka urang sadayana, utamina mudah-mudahan kusababia ilmu urang para putra putri urang incu urang mudah-mudahan diangkat derajat ku Allah dunia sing akhiratna. Dina raga urang nyaeta miari pekasaban tukang dagang tukang tani pagai negeri pagai swastana, mudah-mudahan Allah maparin rizki anu jembar luas barokah. Oke, mudah-mudahan kusabab eta rizki urang sadaya dianterkeun ka ridhona Allah surga na Allah subhanahu wa taala. Salajengna urang sadayana urang ngadoa ka Allah, mudah-mudahan urang sadayana wabil khusus anu aya di masjid di Kampung Luiseeng di Panyalahan Sukaherang Indonesia di mana baena kaum muslimin wa muslimat, mudah-mudahan ditebihkeun dina balai dunya wal akhirat. Tapi mudah-mudahan COVID-19 ku Allah diangkat digentosan ku keamanan kasuburan, dan mudah-mudahan Indonesia dijadikeun negara baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Karuhun-karuhun urang sadayana anu parantos mulih karomatullah, mudah-mudahan wabil khusus anu parantos ngawakapkeun ieu tempat guru-guru sadayana, mudah-mudahan di alam kuburna ditampi iman Islamna, dihampura dosana, tempatkeun ku Allah di tempat anu pinuku magfirah rahmat Allah subhanahu wa taala. Pamaksadan urang sadayana, pamaksadan dunia, pamaksadan akhirat nu saya moga Allah ngobrol ngaijaba utamina urang sadayana dibahagiakeun dunia sinang akhirat. Nabi barokatim Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila dhatin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa dunyati wa samil kirami syaiul ilam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumaila alwahi jamilam ya mursalin wa Allah barun sayyidin sayyidin Abu Bakar sayyidin Zain Umar bin Khattab bin Uthman bin Affan sayyidin Ali bin Abi Thalib karamallahu wajha wa sahbati radhiyallahu anhum wa tabi'in rahimahullah wa tabi'in tabi'in wa tabi'in bisanin ya min sumaila wa ya ulama wal musanifin wa aswana wa salin wa malikatil mukorobin khususan ilan si'abdu qadil zailani qadasah sirahu kiai hajib wan sobana kiai haji khalil kiai haji muhimin kiai yang sadili kiai jindang sarif hidayat hajangan dahan kiai jainah mustafa yang awas dengan ustad muta dengan udin hajangan iya hajangan usman toha hajangan dodo murtado sobi ada kitab kepada dunia bahu mana pun misyapani mana pun bilu misyayul wal fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi abaina wa ummahatina wa ajdan wa jadatina wa jamil muslimin muslimat mimma sarikil adi wa maghribiha khususun ila ruhi mangga sebatan ibu pak nggak karuhun Allahumma aghfir lahum warhamhum wa'fihim wa'fu anhum sayyidum wa al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Allahumma rabbana syahdi bil masyaisbi asbi asbi anta sabila sipaila sipauka sipaan la yugori wasakoman Allahumma inai Allahumma ina nauri kami juni bala wadar kishako wa syuyan qada wa syamata til ada Allahumma sunna baina wa nazin wa abdalana baina kurbadin wa abfirlana baina kurbin wa rahmna baina kurbin wa rizukna baina kurbin wa dina wa najina minal qawmi dolimin Allahumma inna saluka wa natawajah ilaika bin nabika muhammadin sanabi rahmah ya muhammadu inna tawajahna bika ila rabbi bi ajatina dihi sebatan ibu mengapa ngebutuh urang ka Allah mengapa sebatan lancarkan segala urusan abdi saya dunia urusan agama dunia akhirat ya Allah bagikan abdi saya dunia litung dolana loma pasupina Fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin kaidai ka para bapak para ibu mangga nu masih kene di bumi mangga di antos A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ngapa? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yaral ladzina kafaru annas samawati wal ardha kanata rakqan papataknahuma waj'alna minal ma'i kulla shay'in hayy waj'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun waj'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waj'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waj'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun waj'alna as-samaa'a saqfan mahfuzha waj'alna as-samaa'a saqfan mahfuzha wa hum 'an ayatiha mu'ridun وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ wa ma ja'alna li basarin minkum likal huld wa ma ja'alna li basarin minkum likal huld apa immitta fahumul khalidun kullu nafsin zaa'iqatul maut kullu nafsin
wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Wa ilaina turja'un. Wa iza ru'aka allazina kafaru in yattakhidunaka illa huzwa. Ni yazkuru aliyatakum wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun. Khuliqal insanu min ajal. Sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum shadiqin. Law ya'lamu allazina kafaru hina la yakuffuna an wujuhimun nar wa la an durihim wa la hum yunsarun. Baltatihim bangtata patabutum pala yastati'una raddaha wa la hum yundarun. Walaqad istuhjiya bi rusulin min qablika fahaqa bil ladzina sayru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Tos, tinggali orang arwasan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bandungan Bu. Awalam yarau, alawam yaro, awalam yaro naha henteu uninga. Awalam yaro naha henteu uninga. Saha allazina jalma-jalma kafaru anu kufur ladina annas samawati sayaktosna pirang-pirang langit wal ardo sareng bumi kanata aya langit jeung bumi teh rotkon eta ditutup atama dihijikeun ngahiji rotkon papatakna teras melahkeun kami huma kana langit jeung bumi. Papatakna teras melahkeun kami kan huma kana langit jeung bumi. Waja'alna sareng ngajadikeun kami minal ma'i tina cai. Minal ma'i tina cai kula sayin kana saban perkara hayin anu hirup. Wajalna jeung ngajadikeun kami minal ma'i tina cai kula sayin kana saban perkara hayin anu hirup.
Apala yu'minun naha henteu iman jama-jama kafir. Apala yu'minun naha henteu iman jama-jama kafir. Waja'alna sareng ngajadikeun kami nu agung fil ardi di muka bumi. Fil ardi di muka bumi di bumi. Rawasia kana pirang-pirang gunung. Rawasia kana pinang-pirang gunung. Antamida kana supaya ulah goncang gunung. Antamida kana yen teu goncang gunung bihim bikeun jama-jama kapuir. Wajalna jeung ngajadikeun kami pia dina ieu bumi pijajan kana jalan. Pijajan kana jalan subulan tegesna jalan. Subulan tegesna jalan la'allahum supaya jalma supaya aya jama-jama kafir yahtadun menang petunjuk jama-jama kafir. Ka mana Amerika? Ke Arab. Aya jalan namanya. Wajalna sareng ngajadikeun kami asama akana langit sakpan kana hateup kurung hateup niuhan sakpan mapudon anu diraksa mapudon anu diraksa wahumari jamajal kemakwir anayatia tina tanda-tanda na itu sama. Tanda-tanda kekuasaan sama muridun eta ngabalieur malingkeun muka ngabalieur kabeh wa huwal ladzi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamar kullun fi falakin yasbahun wa huwa Allah alladzi zat khalaqa ngadamal Allah ngadamal ladzi wa huwa alladzi zatolaka ngadamal ladzi al-laila kana wengi al-laila kana wengi wan nahara sareng peuting wa syamsa sareng ngadamal kana matahari wal qamara sareng ngadamal kana bulan kulun ari masing-masing nu kabeh tanwinna tanwin eta teh muqabalah iwad iwad anil jumlah nu dibuangna mudopilehna kulun ari masing-masing naon kaiji matahari bulan tuluinal mat peuting beurang matahari bulan sadayana tanu kabeh teh fi palakin dina palak porosna nya yasbahun berjalan berjalan Al-Qur'an bener mah. I matahari, bulan, bintang sadayana ge. Cenah anu ieu mah anu dina ilmu naon fisika mah anu berjalan teh naon cenah nya? Ukur naon? Matahari cenah nya. Kabeh ge teh anu bener mah Al-Qur'an. Kabeh ge berjalan. Ku Allah. Nya medak dina ilmu fisika mah pa, dina ilmu IPA jadi cek ilmu IPA ipak ieu basana lamun bumi matahari sejajar terjadi gerhana ceuk ilmu Quran mah ilmu palak kabeneran sim kuring da belajar alhamdulillah parantos tamat di mana bumi jeung bulan matahari sejajar teh tiap bulan maka bakal terjadi tanggal 1 cenepih kade jadi bumi bulan matahari teh tiap bulan ge sejajar di mana engke lamun geus sejajar teh bakal tanggal aya nu disebut tanggal naon 1 Muharram Sopar jeung eta teh di mana geus sejajar matak aya perbedaanana ge aya nu Al-Qur'an nu yeuna nya jadi sadayana ge naon beredar dina naonna nya berjalan. Wama jalna wama jeng te jalna ngajadikeun kami basarin ka manusia
Libasarin ka manusia seberes urang bu. Min koblika tisa memeanjen Muhammad al-Hulda kana langgeng. Al-Hulda kana langgeng apa imita na lamun teh maot anjen Muhammad. Pahum mengkari jama-jama kapin al-Khalidun eta langgeng kabeh. La moal. Jawaban artinya. Moal moal langgeng sami we. Nah, maka diteraskeun deui kullu nafsin setiap anu bernapas zaiqatul maut eta bakal ngasaan ngicipi kana maut. Kullu nafsin setiap anu bernapas zaiqatul maut eta bakal ngasaan ngicipi kana maut. Wa nablukum sareng nyoba kami kum karanjeun kunaon bisyari kalawan goreng. Wal khairi sareng kasayan fitnatan eta jadi fitnah walina sareng kami ungkul turjauna dibalikeun aranjeun wa idaru aka di mana ningali ka anjeun Muhammad saladina jalma-jalma wa idaru a di mana ningali ka anjeun saladina jalma-jalma kaparu anu kufur ladina iya takhidunaka teu ngajadikeun jalma-jalma kupur ka kanjeun ila hujuan kajaba guguyon ila gugu ila hujuan kajaba guyon ahazana ye aladi anu yadkuru anu ngetan ladi ahliatakum ka pangeran anjeun wa hum bari'at itu jama kapur teh bidik rohmane kana nyebut rohman hum ari jamak kapir kapiruna eta kalapir kabeh huliko diciptakeun sal insanu manusia huliko diciptakeun sal insanu manusia min ajal tina gagancangan cok bandungan bu lamun urang lamun hayang ka nyoba ka nya rek jarah rek atasi kayang wagiru naon buru-burunya tergesa desa ieu geus nas Al-Qur'an bu saurikum sareng bakal ningalikeun kami kum karanjeun ayati kana ayat-ayat kami kana adab kami pala tastajiluna mangka teu meunang minta gancangan aranjeun wa yaquluna jeung nyarita jalma-jalma kafir mata iraha haza ari ieu hadal wadu ari ieu kiamah ari ieu siksa ieu mana jalan mah kiamah ing kuntum lumun aya aranjeun sodikin balaner aranjeun nah tuh yang ada Allah lawi amu lamun tema apal saaladina jalma-jalma kafir kupur ladina hina laya kupuna dina waktu teu bisa nolak jalma-jalma kupur an wujuhim ti hareupeun jalma kupur an naraka neraka wa nurim sareng titu kangeuna jama kubur walahum te jama-jama kubur teh yung soruna ditulungan kabeh bal tati bal datang him ka jama datang kiamah atanib adab him ka jama kubur teh bagdatan banyak kaget batabhatum baka ngabingungkeun etna kiamah azab hum ka jama kafir pala yastatiuna mangka teu meunang teu mampu teu kuat jalma-jalma kafir rodaha kana nolakna itu azab atana pi kiamah walahum yundurun sareng teu jalma-jalma kafir yundurun ditempokeun kabeh walaqad istujianya tanah geus diguyonkeun sami rusulin pirang-pirang rasul naibul failna walaqad istujianya tanah geus diguyonkeun sahabi rasulin pirang-pirang rasul mingkom dikati samemeh anjeun Muhammad pako maka lungsur kena lungsur adab pako atana pil kena biladzina ka jama-jama syairu anu ngaguguyonkeun ngareukeun jama-jama minhum tiba rasul naon ma perkara kanu anu aya jama-jama kufur
anu ngaguguyonkeun bi kana mayastajiun eta ngaguguyonkeun kabeh. Tos kadinya bunya. Tos. Ya Allah memberikannya uninga ke urang sadayana nya. Sadayana ka jalma kafir sabab naon? Teu daekeun iman bae teu daekeun naon ngalap pitutur bae pidau Allah cenah. Alam yaro naha teuninga, teningali teuninga, teapal jalma-jalma kafir. Langit jeung bumi teh asal nama ngahiji bu, rotkon ditutup, disatukeun. Langit jeung bumi teh. Saparosna kitu ku Allah naon dibeulah ibu langit jeung bumi tehnya, dibeulah. Maka Allah ngajadikeun kana langit tujuh langit jeung bumi ge tujuh bumi. Sanggeusna kitu geus dibeulah bumi langit jeung bumi me. Nah, maka kanat langit teh sok turun we hujan ti langit geus dibeulakeun mah jeung di bumi timbul we naon jajadi ya. Asal nama naon ditutup ku Allah dihijik dibelah we ku Allah teh maka geus dibelah mah naon langit jadi tujuh lapis bumi jadi tujuh lapis ti langit lungsur hujan ti bumi kaluar naon bu nyaeta jajadi melak jagong ibu melak bonteng melak naon melak cabe jadi di mana di bumi di cebor kumaha bu cai hujan rata cai hujan mati langitnya bunya nah di cebor ti ieu mah sanajan ah da leuwih saeng mah cenah naon seueur cai ari eueuh ti langit mah anger we nya ngagarapaknya pak sok naon sok parase parasea wajalna minal ma'i kulasain ngajadikeun kami tina cai teh nyaeta kana sabenerna hayin anu hirup dina ieu murni mah pikaseurieun pak ieu tafsiranana jadi cina cai teh cina tinu maneh cina teh jeung tinu lalaki jeung awewe baruncelik bari naon teu arapalnya ari ieu nama duaan we nya bu nya nyao-nyao di mana geus melendung we nya apal we datang baruncelik cai tete tina naon tina cai cai nusaha nu bapana jeung nu indungna mata tina ayat nu sanesna palama tagosaha hamalat hamlan hopipa samangsana Nabi Adam ngajima oho-oho nya ibu tah hamalat hamlan hopipa maka naon hamil eta Adam teh hopipan kalawan hamil anu ringan eta teh tina naon bu didamelna teh tina cai mimma indapik cai anu naon anu mancer bari ngareunah nyanyi nur nah eta teh mindapik sabab dina katerangan kanimatan dunia mah mung aya opat kahiji tuang raos tuang bu nikmat kantenan lamun jeung jengkol mah nya peuteuy duh nikat sok paho sabara piring we bakat kumeunah tah jengkol jeung peuteuy teh lain naon lain nimbul panyakit nu nimbul panyakitna mah naon sok loba teuing daharna bakat ku nikmat sok naek darah tinggi dadahareun mah dahar jengkol jeung peuteuy ge dadahareun urang insya Allah moal naon ngan ulah kelelewi heun kadua nikmat dunia teh nginum geus dahar nginum alah bari ngabaheuh aing nikmat di mana geus makan jeung nginum gede tanaga naon nu bobogaan lalaki teu kuat tuluy dinaonkeun disalurkeun tah berarti naon pangantenan jang pipih jima nikmat kaopat di mana geus panganten mah sok tunduh maka
di mana geus panganenan urang geuning ibu sok sarete sok tibra kulem nikmat opat kanikmatan dunia teh dina iji keterangan kitu bu tah matak dina waktu naon dina waktu nalkinan geuning ari ajengan ningan di mana manro buka jeung sabangsana tah kitu teh cok kitu teh lamun geus bisa eta mayit ngajawab cek ajengan teh kitu num kanaumi arsikum gera bobo kamayit teh seperti bobo nanaon pangan di mana urang argis pangantenan nyinurnya tibra eueuh kapuyeng teh nya tah kitu ieu teh naon mimma inha tina naon cai anu naon yang pipih tina cai anu hirup cai anu hirup ah tah di nya tina cai teh dihirupkeun jadi we naon barun celiknya seperti ibu bapana anu boga gaweana mah baheula nya ta urang naon urang bapa ngan naon budak urang nu boga naon gaweana saha urangnya tah tingali pal mau sababu lihati cai teh sabab hirupna eta perkara sok melak bonteng hayang gampang mah nya benong tukang merak bonteng tukang cabe maka tanehna di bagaring teh kedah caen di kumaha heula cober heula caian heula nya tanemkeun we cabe jeung naon geus baseuh mah naon jadi tina cai tina cai ya bu tah ieu jeung hirup we nya ai anajil minasamai wa nafi nyaeta anu lungsur tina langit mah hujan sareng anu ngaburial tina taneuh mah naon cai nyusu diparake eugenya heueuh da tina cinyusu kahiji tina ti langit lungsur kadua aya nu ngaburial tina taneuh urang teh cai ti galunggung teh ngaburialna ti mana tina jero taneuh bisa bae bohong tingali tuh nya kapanoongan badag geuningan nya tah ceuk urang mana cikeunung cenapa dina waktu ngagali kuburan kan eta teh dina naon cipondok teh luhurna teh kuburan kagalai rada jero gandeng geuman sora cai bakal tu badag dina jero taneuh ngocorna kana eta naon kana eta tempat itaeun tah tina taneuh di jero cai ti mana ti langit mah nya eta cai hujan ngaranna lamun cai dina jero taneuh nya naon da asalna cinyusungan kabehna ge nya ngan geus ka dieu mah jadi kulantaran geus ka manon pawean jadi alus we nya bu sabab biah ka sabab da lamun ai sawah nu aya cinyusuan mah sok naon sok goreng nya ta ai kulantaran ai geus lila mah geus ka naon kasinaran matahari mah naon jadi halus nya lamun teh mah lauk ku cinyusu mah geuningan sok naon barogung nya sok barogong tapi lamun geus jauh mah jarak nanya jeung teh geus ka cipoean jadi naon alus deui nah apala yu'minun nah jama-jama kafir teh teu ngimankeun teu ngonohinkeun ka Allah nya sok bandungan lah nya sumasabila saroh cen lamun eta mah tuluy naon perjalanan teh digampangkeun nya matak dina tafsirna manusia mah keluar tina tempat gogoreng dua nya di jeuna teh kahiji gogoreng naon salah anu lalaki kadua keluar tina gogoreng anu awewe dina ayat nu lait mah rek naon dibanggakeunana disombongkeunana tuh nya da ieu ke urang sadayana rek atuh jama kafir kumaha teu ngimankeun ka Allah teu nauhidkeun ka Allah wajalna fil ardi rawasiya antamida bihim wajalna ngajadikeun kami fil ardi di bumi rawasiya kana pirang-pirang gunung antamina supaya teu goncang bumi bihim
Cek Ibnu Abbas mah cenajang yang pipi dina tafsir Munir bahwa bumi teh diamparkeun dina luhur cai jang pipi. Tuluy jalma asupana bumi goncang kieu Bu tah. Sanggeusna goncang kitu Allah ngadamel gunung. Geus ngadamel gunung mah panceg bumi teh teu bergerak. Ceseg. Gunung teh paku na bum. Mata kaina lamun naon gunungna ditaluaran bae tong aneh loba naon bumi. Banjirnya longsor bencana sabab gunungna dinaon bae dituaran ku manusia tempo singaparna ka Tasik sabarapa puluh gunung nu geus dituar. Terus tuh tinggal ibu nya di Sukajadi ditaluaran aina teh mata kuayahna nu dihanap mah kabagian naonna banjirna tingali geus eueuh tangkal nu baradag teh bu di pelakan ku saosin bari saosinna teh make kulambu bisi pajeun kok tingali di Sukajadi di kulambuan bu haji saosin teh bangsa bayam teh di kulambuan aduh siga kamar panganten saking ieu saosin bener-bener naon halus keneh rumah saosin jeung rumah urang teh euy cekeng teh kantenan lamun ningali ka daerah kota mah nya daerah Garut naon geus naon geus kupulsa mulsa geus naon geus kurang canggih di imahan ngebon teh komo nu ngarobon kembang mah tingali daerah Cikajang daerah Garut sok milu sim kuring teh kebenaran boga dudungan keur di Tasik mun keur yang ieu mah kesel-kesel berapa sih mah ningali ka daerah Cikaja para bangsa kembang teh bu lain di goler di imahan harebat imahna ge tah ieu nya tah naon tah ieu teh naon bumi teh di naon di pancuhan ku naon ku gunung supaya tidak bergerak tegoncang sabab naon bumi teh diamparkeun dituna ku Allah teh dina luhureun cai aya doana dengan lamun teh masa jalma anu ngadoa di kaping 8 10 salapan tanggal 8 bulan Arafah 10 doa Subhanalladzi rafa'a as-sama'a bi ghairi amadin subhanahu wa dual ardo alal ma'i pajamad ta eta nomor kasalapanna teh da lah nomor kasalapanna we lah ngerah tereh subhanalladzi wa dual ardo alal ma'i maha suci Allah anu nyimpen Allah bumi teh di atas cai pajamada turui teras eta bumi. Ayeuna mata ku Allah teh cieun we naon ku pageuh we ngan ayeuna di naon tuaran gunungna tong aneh loba naon. Mata doharol fasad fil bari wal bahri bima kasabat aidinas ku naon ruksakna bumi teh ku sabab kokod-kokod jelema banjir gempa jeung sabangsana da geus dinaon diraruksak ku manusiana nya heueuh urang oge euy tukang ngaruksak lah bakat kulir-lir teuing loba sampah warung mere teu ieu teu ka ieu teu ka tataran kana mere kana nyokotan teh da loba teuing sampahna dibabetkeun we ka suka. Naon? Nantong di beja-beja we. Nya. Tong di beja-beja we sama. Jadi naon timbulna teh garaneng di ieu teh di lubak teh cenah leuwih seeng api-api torek. Heuh da tugas kubu naon? Tiheula teh boro aya kerja mah naon? Aya mahasiswa di Palembang teh nya di eta teh na arembungeun eta RW 8 10 nyobaan ku masing-masing teh cenah
di pentah harita teh kujang budak angin teh sa ipsanya lanceukna teh di pentah 8.000 aya mahal cenah basa urang mah wani 8.000 sa ieu sa naon sabulan nah di cobaan ku RW 10 sabaraha sia ngaluarkeun cekeng keur runtah teh 18.000 jurig cekeng aya 8.000 nyebut mahal aya 18.000 murah cekeng teh mantak-mantak naon atuh cekeng teh heula teh dicarokot eueuh we ayeuna teh nya matang ah kulantaran eueuh heueuhkeun bae lah aya jurus cepet kitu mah kama jurus naon jurus teu cepet teh matang nu ngalutuk teh naon bae ya tah ieu nya tos lah doi tuluy naon wajahna piharwa pijajan ngajadikeun Allah dina bumi teh jalan bener duh ralaosnya reka mana ayeuna jalan teh nya cepetnya pan di jalan ngareuna tol tah komo nya tereh lah kemah lamun aya naon aya tol mare ka Jakarta teh neuh tah moal lila-lila teuing ka Jakarta teh ngeunah tapi bu yeuh nu ngareuna mah nu karasa ku teuing daca sim kuring mah can ngajaran numpak naon teh numpak kapal beureun ngareuna nu karek ngajaran teh samat kareta api nu ngareuna mah kareta api tukang mabok ge moal mabok ngeunah sia barang dahar teh mata lamun kana kareta api kudu sagala dibawa dahareun ngalamun kapal duka tukang cihaji naroskeun ngareuna henteu kapal teu tah cihaji kumaha asa salik teu mabok meureun nya oh mawa loba sing bekal ke ka Arab sing ieu nya marawa ceuk lamun ka Arab teh sing bawa sagala dibawa ngeunah heukeun bae ieu mah dahareun kitu da lain ieu lain etaeun ngeunah dina kareta api mah bu matak na bubek ngeunah tukang mabok ge moal mabok dina kareta api mah bisi pajarkeun ieu sok ajaran lah lain moal ngabohong ngajaran oh dari na mobil mah sakeudeung ge nya katasi kadangkala teu ngeunah puyeung nya mah tapi naon mungkin karena kapage mungkin lebih ngarenah merenan da badag leuwih naon laluasa meureunnya ngareuna da kareta api ge badag jadi ngeunah sagala tuang teh jeung geupih aduh ngeunah jalana jeung lempeng deui eueuh naon eueuh jagjig jrug ngareunah lemes sok kemah jang mun ka Bandung teh tong bae kana mobil ka Pancasila lah mayarkeun bae sabaraha 73 ka Bandung ge murah ngareuna hitung-hitung ieu hitung-hitung naon ngajaran bisi bayarkeun nah bener cenah ka ieu teh bener kareta api mah eueuh jalan anu darek dok ngareuna we teras jeuh nanya kumuhun ngareuna matak barang narek tah ieu ku Allah dijadi jalan nya rek ka mana rek ka Amerika ka rek mana geus di jalan ku Allah dina mah nya kantenan ai mah pamarentah rek ngadamel tol beki naon kan mah beki naon beki bak semakin naon cepet gampilnya bu tah subalan lalu nya tadun supaya naon kafir teh nya meunang pitunjung rek ka mana pamaksudan leumpangna teh nya ku Allah dijadikeun yang geus tinggal urang tinggal menerima na syukuranna nanya wajalna sama asak pamapuno jeung Allah ngajadikeun kana langit teh hateup nyuhan anu diraksa sok telaas ku jaman nya ibu ngadamel bumi cetna cenah mau wilek anu anti jamur 5 tahun mah geus we aya deui naon aya deui jamur jeung ieu jeblehnya langit mah kahujanan kapanasan naon laas teu bu jeung urang oge nya teu sieun asa sieun katinggang ku langit teu tenang geus dijaga ku saha ku Allah disebut aya malaikat naon hamalatur nunang teras da malaikat mah naon di mana cik Allah naon piwarang ibadah sujud teh sujud teh keras dia nahan langit nahan we langit teu cangkel-cangkeuleun nya nah iya beda jeung urang nya salat oge
3 menit imam rada naon, naik kana 4 menit teh geus naon. Geus nyorongcot. Ambung cenah ambung masukan masih dinya imamna lila. Geus cangkel geus eta nah. Tah ieu naon? Allah mah naon bijaksanana ieu keur urang naon. Ieu teh supaya urang naon boga mau idoh pituturnya. Bahkan ku Allah teh waun anae tapi jama kafir mah naon tina ayat tanda kuasaan matahari bulan bentang dijadikeun ku Allah teh ngabalieur teu mau ngakui Bu. Nya mungeun ibadahan ka Allah nya. Tah jauh lah ka naon, lah ka kalupur nya. Sok saya eta teh nu ngadamel teh dat Allah sahiji teu aya nu ieu tunggal pan lamun teh mah laukana pima lamun teh mah aya dua mah bunyi laukana pima alitun laukana pihima aliatun ya Allah lapasadata lamun teh mah aya Allah di salian di Allah di bumi jeung langit tong wa kaloba komoh ieu mah agama naon nu tilu teh cina pangeran teh nya. Tong wa katilu aya deui we salian ti Allah hiji deui sia moal aya nong benculik moal benculik nong mangkamal moal mun aya di Allah deui mah nya geus bakal hancur bumi teh ta ieu teh naon nu ngadamel sadayana teh dat Allah anu sahiji anu tung tunggal. Nah tapi jama-jama kafir muri dun dijelaskeun deui wa walladzi khalaqal wana wasyamsa wal qamar Allah ngadamel peuting berang matahari jeung bulan sadayana teh eta teh berjalan dina porosna henteu naon henteu pagod duk mun pagedruk mah atuh naon kiamah teh atabrakan mah mah engke bakal naon jaran naon bentang-bentang mata itu barang jaratuh ya berarti lamun eta mang kenaon kiamah teh ya leuwih saeng teh naon mal aya hancur aya ngareunah we urang teh nya peuting bari naon kantenan aya namanya eta nana teh subuhna ge eta keneh eta biasana di masjid jami 10 jajar jam setengah opat mah aya nama tinggal saalit bu da subuhna naon peuting keneh nya heueuh pada keur kuduna mah urang teh beuki peuting teh beuki naon ge getol matak lamun jam 4 ayeuna kurang 3 menit subuh hudang setengah 4 beak ku kacai modal oge euy jeung pipih paing we ge naon 2 rakaat tahajud witir sanaon saro kaat benten sareng Bu Haji Mamah mah naon tukang ieu geus biasa nya teh sempuring mah duka kunaon teh nya kering beki ieu teh beki naon teu ngelud nya sabab naon da atuh da berangna aya naon aya kejo poe didetkeun gorengan pisang diasupkeun bala-bala diasupkeun sagal diasupkeun begitu sare teh naon rrr we apal-apal naon subuh we nya nah bae ka beurangan da naon beuteungna berat teuing nah ieu teh kabakeun urang teh naon kedah naon kedah tapakur inna fi khalqis samawati wal ardi wahtilafil laili wan nahari ya liul emutaneun keur urang bu nya tah ieu sadayana ge naon berjalan tos nah ieu ayat dilungsurkeun kana jama kufar teh nyangka bahwa Muhammad teh moal maut nu ka lungsur ieu ayat nya biar Allah wa ma ja'alna libasain min qablika hunda apa imita paumul holidun wa ma ja'alna jeung teu ngajadikeun kami libasain pikeun manusia min qablika sememe anjeun alhuda kana naon lah langgeng tetep di dunya sadayana ge naon pa sameh ka ilmu teh naon mara kecuali saha Nabi Khidir jeung saha Nabi Isa engke Isa mah keur menyatakan keur merangan saha tea dajal tea ke di mana dajal geus lungsur maka nu bakal merangan teh nyaeta Nabi Isa paeh Nabi Isa ngajarkeun syariat agama Muhammad aman dunya geus aman dunya maot eta tuluy naon kalupur tuluy naon marasiat
di dinya deg bakal terjadi kiamat. Amin Nabi Isa sareng imamah teh sareng teh. Sareng teu. Tah ieu nya. Tah ieu naon? Moal aya nu naon? Moal we nu nganggeung sadayana geus geus naon? Maraot ti Nabi Adam yang ieu ge nya apa imita paumulun na jama-jama naon Muhammad bakal maot teu maot paumulun ah kapi-kapi de holid teu sadayana ge naon maot dilangjengkeun kullu nafsin dzaiqatul maot tiap anu bernapas ngicipi kana bahasa rageda ikoh jeung ipi sakedap maot maka deui bisi ulah nyangka duh eta panu maot geus moal ieu deui moal hirup deui saeutik maot saukuran naon di mana naon di dalam tuluy saukuran di mandian di kuapani tuh eta geus kitu dibawa naon ka kubur geus dikubur 7 langkah nunganterkeun balik mangka eta mayit dihirupan deui ku Allah bahasa rageda ikoh hidayah teh sakedap ngicipi seperti ibu naon ngangeun ngasaan asin jeung eta dileta sakedap bu da geus kembali naon mah ahlina nu nganteurkeun eta mayit teh di naon deui dihirupkeun deui ku saha wow. Maka dinya mulai matak kuburannya awalu manjilin mimana jilil akhiroh awalna naon tempat tina tempatna ahi matak Kangjeng Nabi lamun nyarioskeun kubur para sahabat masok nangis carurik sabab paling keungna di kubur teh kitu jang kitu matak sok aya we ningannya dengan dira ieu mah sok naon supaya tegeung cina mayit sok salat naon hidyah tapi salat unsi saya ke urang sadayana kade bu sadayana ge ngaustad ngicipi bahwa moteh pintu na keur ka akhirat asup sadayana ge cucu moal aya nu naon moal aya nu megar moal aya nu naon cicingnya nah, komo umat Kangjeng Nabi Muhammad mah ah 70 tahun geus areuweuh nya. Likuli mati nasadun, tiap piket umat teh dibuat. Dibuatna umat Rasul mah 60 sampai 70 tahun beda jeung bareto. Nya 800 1000 1000 langkung nya. Ah, ningali anu geus 80 80 ge nya siga anu naon geus meureun geus kesel meureun nya. Kadangkala sok etaun diurangnya majak jaga mulah sering ibadah si matahari geus naon geus aduh meureun geus kesel meureun komo geus eueuh naon rencangan nya dan kitunya para bawa sadayana umat Rasul mah teu aya nu naon teu aya nu ngarebu nya ngaratus kantenan geus jarang nah, kecuali nu sok tukang ibadah nya karuat ibadah nah kita mau juga mudah-mudahan sing sehat namanya sehat teras jag-jag tinggali jeung budak naon eleh kumajua budak ngora teh tiap kapiap pengajian teh si mama sok naon aya ba tara bae naon tara bae hadir budak ngora anu naon jarak jag eueuh nya ngaredul eleh ku nu geus sepuh nah ieu naon urang naon turutaneun urang kana pengajian mah pangareunahna lah. Uwah kabingung teh sok. Jeung nu bin mah boga hutang urang si cadu salamun ka pangajian mah moal daekeun sok bisa bayang bohong nginjem ka bang naon? Emoh nginjem di mana ditagih? Tong lompat ka mana? Lompat ka pangajian miru ngaji tukang nginjemkeun bang emok ge moal nagih kana ka pangajian mah. Eraeun euy. Senang di pangajian mah uwah. Naon ngeunah nya sanajan ieu dina keterangan Bu dina pangajian mah tong wakan nulis sanajan nunutan oge jadi ibadah ganjaran komo atuh merhatikeun model ibunya milu macam wah eta mah geus ganjaran lungkul kiparot kana dosa tak sing darekan ngaji teh keun we pertama mah milu we batur ka pangajian milu we lah
keun we ulah waka naon teu waka eteun keun we tangke beberes ieu nama niat nama batur kadu miring lah keun we. Tah jeung deui di mana komo lamun mawad ieu mah nya bakal sakalian diasupkeun eta sia nu bakal mangpaat teh keun bae gambar pedang oge nya keun we da anu di kopeah mah ka masjid mah sarieuneun leudeung lamun nu di kopeah mah leudeungna ka mana ka supermarket tah gambar pedang we jeung gambar eta nya nah eta keun bae mangpaat lah dikumpul-kumpul ge nya tah mana ieu teh bete poek nih kan ngosan nya tah wanablukum jang pi bisa wa khair Allah teh nyoba nya kunaon ku sarte goreng seperti naon gering sarte jang pi tah di dieu aya wanablukum sareng nyoba Allah teh nyeta kunaon ku goreng gorengan nya nyeta naon seperti naon teudamang nya hayo we teudamang eta teh percobaan Gusti atuh ieu abi teh naon teu nyeri huntu eta naon araratel teu aratel teras we naon gering jeung loba naon eta teh aya sehat teu boga sakilo-kilo acan jeung eta teh naon dicoba ku Allah tenang nya kadangkala ulah naon ulah aral Gusti ieu teh teu bapana ieu teh naon indungna teu indungna anakna ngan naon gering jeung gering dicoba ku Allah gering tercobanan dicoba naon wana blukum bis sari Allah teh nyoba naon teh tingali dina jalan aya kapakrin seperti pakir waginan sareng naon beunghar wasakomin sareng teu damang wasihatin sareng sehat sadayana teh eta teh percobaan ti al tah nya tenang duh Gusti ayeuna keun we keun bae teu boga beas ge lah urang mah nu penting mah dahar keun bae nya bener CN keun bae boga beas mah kudu naon kudu ngisikan heula kudu nyangu nah riet-riet nah make naon kriet beas kudu naon ngeprakeun nyangu kudu boga gas geus nu penting mah bisa dahar nah sok bener mata ka pengajian geuning di pangajian nya teu boga beas teu naon datang sumu kamari ka tenan muludan dang nahar naon sangu mulud teu nyangu teu boga ieu tuh nah nu saan nyanguna mah ceen pan reuneuh reuneun bener tah gering sarua dicoba ku Allah beunghar sarua mata kade nya terbaik ka Allah teh nya ai pakir ari ngeunah makeun bae nya ari ngareunah mah sababna sabab nu pakir mah cenah dina katerangan 500 bedana jeung nu beunghar cek nu beunghar teh urang panggeulana naon ka surga mah sabab katerangan teh dina waktu opat jalma naon parebutan kana surga panggilan nama cina ulama ajengan sok ngemerangkan ajengan teh naon masjidna ge dibangun kudu beunghar mangga nu beunghar pangpayuna tah nu beunghar pang bawageur mah pangheulana sok cina sia ceuk nu beunghar teh aing moal naon eleh urang nu panggilan kumaha ibu jeung kumaha bapak rek naon rek meuli pangpakirna 500 tahun panggilana ka surga rek naon beda 500 jeung beunghar atawa meunang beunghar pangheulana. Heuh, pek bae. Mana? Nu penting mah naon? Nu ngareunah, da Allah teh mah tak Allah mah bijaksana. Nya, bijaksana. Sok salabah we ge nya, keur pakir mah jang pinon salat berjamaah terus berjamaah ngiruk pangajian ngin Rasul minta Gusti abdi teh atuh doa. Akeun abdi teh sing beunghar sabah geus mangpaat maneh teh kieu itu keukeuh didoakeun ku Rasul. Eta teh anu mare do mah hiji tina hiji jadi sa gunung
tara sholat tungtung nama sholat apa teh? Nah umur ibu aminin, daik ulah lah. Oh cek banget lah. Tapi abi mah kapan anu ngabangun naon masjid ngabangun naon ngabangun madrasah teh abi? Alus nu beunghar, pekta penta mana nurek dipilih ku ibu? Nu beunghar pangheulana asup ka surga. Nembangin, mangga lah. Eta mah telangkung, gitulah telangkung. Matak kedua nanage boga hujah masing-masing. Bener, nu pakir bakal beda na 500 tahun jeung nu beunghar. Oh, nu pakir teh baru ngahayu namanya. Cek nu beunghar teh, komo cenah urang mah nu pangheula na kanaon surga teh jelema nu beunghar. Sabab madrasah jeung masjid teh dibangun na ku urang. Tok. Ah, bener. Aya keteranganna. Tong pasialah duk naon babarengan we. Ngahiji. Aya ge babarengan mangareuna we tu. Parah tu we. Yang pipih naon? Saya masalah. Oke. Nyakeun, Bu. Wayahna ibunya capek belajar, diajar ngaji, capek iurannya. Iuran naon, da pangajian mah aya pangajian, capek tiap naon, aya nu nagihankeun keur naon, keur masjid, boh masjid mana ge engke nya. Bakal naon ku Allah tah cenah nu kumaneh kamari teh di surga. Tapi naon, sing kumah urang teh Bu? Nya. Aya pembangunan di masjid tongoh di dieu di itu Nuriman ieu teh kanyaah ti Allah can puguh deui manggih deui pembangunan urang teh kahiji bareto keur jaman ku Pak Ripin. Alhamdulillah urang mirup abangun. Kadua ayeuna naon? Alhamdulillah mirup matak wagiru si pagede-gede euy. Ngarah tereh wagiru naon? Ngarah wagiru tereh tamat bisi kaburu datang jelema anu naon? Anu loba duitna bisi ditanggal mana wagiru. Nya. Saha eta teh keur naon? Keur bekel urang. Sirup bunga Bu eta teh naon sababna? Sabab urang neundeunkeun dinaon sebagian harta teh dina jalan nu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Mata tong naon batur ngabangun ah urang mah alhamdulillah teu kapentaan ku panitia teh. Ah siah bunga lain bunga kudu leweh. Naon sababna batur naon man bana masjidan bana baetan ieu mah ngajedog ke naon kunaon da teu milu cenah. Ah naudzubillahi min dalik. Mata sok lah keur urang sadayana mata keun we kumaha ibu lah eta mah persi nama urang sing bisa ngaturna insyaallah sajaman nu dibelanjakeun hartana di jalan Allah ku Allah bakal naon bakal digentos berlipat ganda. Alhamdulillah urang masih keneh nya almarhum bapak Tipayun almarhum pamaman hayu urang ge dikersakeun ku Allah can aya naon can aya naon can aya di pasian ieuna ternyata geus begitu maot pamaman dikersakeun alhamdulillah nya naon nya teraksana ayeuna mudah-mudahan bunya sing kapenak ku ibu di dunia di akhiratna mudah-mudahan naon dijanjikeun kang jeung nabi Allah nyaeta naon ngadamal bumi di lebetna surga. Ah lah nunggu. Oh, ieu teh penting-penting teh lebih. Nah gitulah. Pokoknya manusia mah walina turjaun, tah beunghar tah saeutik deui atuh. Pakir jeung beunghar teh alus jeung sagoreng teh eta teh fitnah cobaan tergantung urangna. Lamun urang pakir, payung naon nu kudu dipake, Bu? Pakir lamun urang pakir. Sobar. Payung sobar. Lamun beunghar, payung naon? Syukuran teang cuman tiap minggu bakal loba duit nya kumpulkeun tatangga teh. Nah kunaon ieu teh abi teh duit geus teu kawadahan nya soklah urang makan-makan di tah payung suku suran eta teh fitnah ka Allah bakal dikembalikeunna. Nah sadayana ge bakal ka Allah. Da mudahna ibu nya urang dijadikeun ku Allah naon bae urang rek di sapeus-sapeus jalma anu kakirangan urang urang sebar dijadikeun jadi jalma beunghar urang sing seueur syukuran sadayana ge dikembali ka saha ka Allah Subhanahu wa taala ahadalladzi wa idaro akal ladina kafaru
Sadaqallahul adzim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahma. Allahumma zakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna wa zukna tila wa tahu ana alayhi wa Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.